urang aya Prabu Kian Santang, putra daripada Prabu Siliwangi, putra daripada Prabu Kitu Satu Kencana, putra daripada Pajajaran. Jadi ti kerajaan Pajajaran. Dek nanya kamu Haji Pendi, ai kerajaan Pajajaran letaknya di daerah mana? Bandung. Tuh kan? Tambah pasar Pajajaran. Ya Allah. Numantak ulah disangkanya na diajak ku Haji Agus, Haji Sarua pinter atuh teu. Diajak mah diajak bae. Jeung lain teu dibere nyaho. Isuk-isuk dibere nyaho lohor geus eueuh. Magrib dibere nyaho atuh jam 12 geus eueuh. Eta ilmu bisa kitu ilmu. Lah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Singkat nabai ya mah tahun 1315 Masehi diangkat Prabu Kian Santang jadi panglima perang. Kulantaran nyana diangkat jadi panglima, nyana neangan musuh di Bogor sahanu jago, di Jawa Barat sahanu jago, di luar Jawa Barat sahanu jago. Bebejalah kabapana Prabu Siliwangi, abah kula diangkat jadi jelema sebagai panglima perang. Asana datang ke saat ieu can nyaho kagetih kula, hayang nyaho kagetih kula tunjukkeun bejakeun saha nu panggagahna khususnya di Jawa Barat, umum nama di Indonesia atau di dunia. Eta bapana teu bisa ngajawab, teu bisa ngajawab. Cak bapana eueuh deui nu panggagah mah nu mantak anjeun diangkat jadi panglima teh saat ieu mah anjeun nu panggagahna. Eueuh deui. Perang jeung saha bage moal anu mahi ka anjeun mah. Keur ngobrol kitu jol aya aki-aki. Cak aki-aki teh ulah kitu sebab dunia lain Indonesia doang. Kerajaan lain di Indonesia hungkul. Besi hayang nyaho nu gagasat ieu panggagahna sadunya eta ayana di Mekah. Ngaranna saaki? Ngaranna Sayyidina Ali. Barang geus gabejaan kitu les eueuh aki-aki. Nyana terus bae neangan jalan ke Mekah yang gapanggih jeung Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali teh kapan geus maot jauh. Iyalah kehebatan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Di alam barzah nyana mah bisa muncul, nyana neangan jalan kumaha carana hayang ka Mekah dipapatkeun ilmuna eta mah sarua ilmu eta mah sebab nyana can Islam jeung ilmu nu dicekel ku Haji Pendi. Nah eta babacaan ge boro-boro urang jin ge teu ngartieun. Eta hebat Haji Pendi nu mantek nyana kukula dianggap bisa bahasa eta bahasa jin, nyana ge termasuk min jumlatihi. Akhirnya dibaca babacaan eta langsung sehiber datanglah ka Jeddah. Begitu datang ke Jeddah luak-liuk tanyaeun eueuh. Begitu tanyaeun eueuh ka saha ieu sinanya katinggali di kajauhan aya aki-aki diudag nyana barang diudag teu beneran kapanggih jeung aki-aki eta ditanya mirip-mirip jeung anu harita aya di kerajaan. Aki-aki teh asa siga kieu lah lamun ku urang di deuleu meureun siga si eta bae aki-aki teh ngana itu mah gagah ieu mah wallahu alam. Tah barang nanya
aki hari ieu negara naon Jeddah Jeddah ke Mekah deket ke cak aki emang aya naon kulah yang kapanggih ngaran Sidina Ali bejana pangjagona bener cek ada bisa mun hayang kapanggih lain bisa deui hayu dianter nah lamun aki daek dianter kula bunga luar biasa ya anter ayo dianter lempang sekitar 50 meter cek si aki aduh hampura jang tungket aki tadi tuh diurut ngobrol orang tinggalin coba pang mawahkeun ka dieu pang mawahkeun cepet lompat langsung aya tungkedna di dinya cabut dicabut teas sakali teas dua kali teas tilu kali teas keneh bae sia tungked aya bae ngahesekeun ka aing dipapatkeun ku nyana bahasa cuas-cuasna nu tadi teh begitu dipapatkeun diangkat Masya Allah lain kaluhur beki kahandap sakali deui angkat make papat anu luar biasa beki kahandap katilu kali dinyakeun kaluar getih sabulu-bulu tidinya nyana ngahulang si aki datang deui jang aya tungkedna aya atuh lain diangkat beuki horeng ieu mah tungked meureun jadi ka jero teu bisa kaangkat ya baki teu bisa kaangkat coba ku aki bismillahirrahmanirrahim diangkat jababari Masya Allah cekian santang babacaanna kok aneh babacaanna kok aneh cek aki-aki ente boga kesulitan naon bae boga kesulitan naon bae bacaan bismillahirrahmanirrahim lawang hese dibukana sok bacaan bismillahirrahmanirrahim mantap kaji pendi pernah harita lawang na dikunci maca bismillah ngencengan horegan bismillah ge lain sa bismillah bismillahna lamun bismillah make sungut doang mah atuh pamalingan ge bisaeun atuh pamalingan ge bisaeun DPR ge bisaeun maca bismillah atuh pan wallahu alam ka ditu mah ya pemerintah ge aya di ceramah maca bismillah heula ngan nyaho ingetna ka Allah eta bismillah nyaho ingetna ka mana coba ih pemerintah sia mah jahe dasar pikiranna ka jahe mah waduh dasar pamajikan keur maot geus maot inget tak adinya banyak berarti bener ya mah ya tadi di mobil ge cenah kira-kira di Cikarang aya tuh aya mah aya sanu daekeun ya Allah ya Rabb nah bacaan bismillah akhirnya nanyakeun manehna ki baca bismillah eta aya syarat teh lamun hayang manjur aya syaratna kumaha syaratna kudu maca 2 kalimat syahadat nah engke bae heula kita mah urusan maca 2 kalimat syahadat penting kula kapanggih heula jeung Sidina Ali hayu hay kapanggih jeung Sidina Ali mah hayu diajak ku si aki lempang di jalan aya nu nanya cek nu nanya teh Tuan Ali punya di mana kaget cenah ti anu lempang deui ke aya deui nu nanya Sidina Ali di mana mun bahasa urang nya bahasa Arab ti anu beki pertanyaan bae dina hatena asal ieu Sidina Ali asal ieu cakian 3 kali jelema nya sasalaman nya nanya nya pelukan akhirna nya nanya ka ieu kanu katilu mun ceuk urang mah ari ieu emang saha nu asli ieu lah Sidina Ali masyaallah cakian atuh langsung ditangkep atuh lain bebe jati tadi ngisin-ngisin kula bae paingan eta tungked kukulan diangkat teu bisa aju ku anjeun mah bisa nah kuari geus kanyahoan bahwa kula Sidina Ali ente kan di Indonesia teh neuk neangan jago neuk hayang tarung henteu boro-boro tarung jeung jelema ngangkat tungked ge geus teu kuat tah jelema arif wali Allah kekasih Allah teu kudu gelut deuk dakwah teh ngarupa bae henteu kudu wah saudara atuh
iya mah iya jadi pendi mun dakwah lain ngalobaan Islam, lain ngalobaan lain ngayak lain yakin ngalobaan lain, bahkan anak nage arindit. Ayolah akibat lalagaan dakwah nu asli seperti tadi, bil ahwal bil af'al karak bil akwal. Masya Allah karim, kos gitulah akhirnya dipeluk sangat jadi peluk kula menta jampe nu tadi cek Sayyidina Ali bisa dibikin jampe nu tadi asal maca 2 kalimat syahadat. Ayeuna kaula dek baca 2 kalimat syahadat sok dibaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, beres langsung berangkat ke Indonesia. Hibar teu bisa lantaran babacaan nu tadi makan babacaan Hindu, kuari makan geus Islam, kunyana dibaca babacaan nu tadi teu manyur. Akhirnya maca bismillahirrahmanirrahim, rada hampang tapi can bisa hibar, rada hampang. Coba Bang Haji bismillah, coba kikituan coba. Baca sekali, baca 2 kali, 3 kali dibere cara ku Sayyidina Ali. Hei anjeun teh ayeuna geus Islam deuk hiber ka Indonesia moal bisa make bahasa jeung wirid anu sok dipake ku anjeun, bacalah bismillah jeung bacalah ieu ye wali bejakeun anu ieu ye nama. Bismillah na baca 9 kali ulah napas tambahan baca ieu perem sok berangkat dibaca sesuai jeung perintah Sayyidina Ali. Set datanglah ke Bogor, tidinya menghadap ke bapakna bebeja bahwa kaula selama ieu teu aya nang tangan Sayyidina Ali nu gagah teh ternyata lain sembarangan, horeng gagah teh gagah zahiran wa batinan, kula geus asup Islam. Bendulah Prabu Siliwangi, akhirna indit Prabu Siliwangi geus indit tetep bae anjeunna kan diangkat jadi panglima, terus dakwahnya terus ngajakan Islam ngan harita aya jelema nu ngomong Prabu ari anu Islam mah biasana sok disundatan. Nah cek barana kula ge inget kula ge harita ku Sayyidina Ali disundatan cek yana, maka wari ente nu paheula di sundatan mangga disundatan kunyana disundatan kabeh henteu disesakeun jeung pamajikanana jeung tunggul-tunggulna bea kabeh didinya lah langsung ngagoler bae lah atuh kabeh bea. Maka pas di daerah anu disundatan paeh teh eta teh lemburna ngaranna Islam Salam Islam Salam, nah atawa Islam Nunggal nu kabelah dieuna dibahasakeun ku urang Garut mas Salam Nunggal, tadi nama Islam Nunggal kulantaran rada hese dilempengkeun Salam Nunggal. Tidinya Sayyidina Ali ke Mekah deui hengga pagih jeung Sayyidina Ali lantaran nu disundatan paeh bebeja nyana Tuan Ali hampura kula di ditu nyundatan ku kula mah teu paeh itu mah paeh kumaha cara nyundatanna dibeakeun kabeh atuh deuleuh deuleuh nu maneh beakeun teu henteu atuh ulah kabeh maka dibere cara nyundatan ku Sayyidina Ali netalah seperti pengkong-pengkong nu baraheula. Akhirnya langsung berdeka Indonesia kujara di sundatan simpreng. Nah ialah sejarah nyundatan. Di samping eta Prabu Siliwangi kaditu deui guguru nyundatan oge guguru keislaman untuk keyakinan supaya mantap deui nyana di ditu diganti ngaranna nu tadina Prabu Kian Santang diganti ku Sayyidina Ali menjadi Sunan Rahmat. Baliklah ke Indonesia. Begitu balik ke Indonesia manehanana terus dakwah nyundatan terus manehanana bebeja ka bapana Prabu Siliwangi diajak Islam tetap tedaek sekali 2 kali 3 kali. Ketika Sunan Rahmat keluar dakwah
Prabu Siliwangi manehanana dengan bahasa manehanana meminta ka karuhuna supaya ieu kerajaan dirobah menjadi hutan. Maka seketika etalah ku embung-embungna asup Islam, Raja Pajajaran dirubah sakicep menjadi hutan. Konon anu kuari terkenal hutan tersebut adalah nu aya di Bogor, ngaranna naon ka Haji Pendi? Nu di Bogor teh nu sok kaditu kadaritu jelema. Leuweung teh leuweung naon leuweung? Naonan? Lain yaya na tuh sebut. Naon? Naon? Wah aya. Nu di Bogor nu sok rame. Masyaallah teh si ukanya jasanya. Naon? Aya jauh di bejaan. Etalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya balik Sunan Rahmat ka kerajaan berubah, sengaja berubah menjadi hutan. Nyana mohon ka Gusti Allah supaya bapakna muncul, barang muncul berubah menjadi maung. Nah iyalah nyana dumadeheus ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, ieu teh maung lain sa maung-maung, nah ieu teh abah kula. Coba supaya bisakeun ngomong ku Gusti Allah, maung dibisakeun ngomong. Akhirnya walaupun wujudna wujud maung, diajakan ku Kian Santang nu geus berubah menjadi Sunan Rahmat supaya maca 2 kalimat syahadat. Tidinya nyana tetep godeg diudag ditepak ku Sunan Rahmat, lompat, begitu lompat terus diudag, lompat dah ke Garut, ke Guha Sancang. Maka cicinglah didinya lantaran aya alamat, cek alamatna ulah diudagkeun antep anjeun bapak-bapak di mana-mana. Anjeun hayang kapanggih jeung bapak, coba anjeun datang jeung keturunan anjeun datanglah ke Sancang. Maka kuari masih sangar keneh mun hayang kapanggih jeung mau datang ke Garut, ke Guha Sancang atau leuweung Sancang. Ngan ai hese-hese teuing mah atuh jasi eta ge rupana kadang maung ieu. Kadang-kadang maung nya ge sarua bae. Nah, ieu mah maung tutul beureun nya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirna baliklah Sunan Rahmat ka Pajajaran nu geus berubah menjadi leuweung, nyana nyokot taneuhna. Sangeus nyokot taneuh dipuatkeun ke peti sekitar segede kieu petina ye, dibawa ku nyana hasil istikharah manehanana. Ieu peti nu geus aya taneuhan bakal jadi ciri di mana peti ieu godeg teh oyag-oyagan robah, berarti kula cicing didinya tafakur sampai maut. Dibawalah ke Gunung Tasikmalaya, ditenden didinya selama 1 minggu terobah tegodeg. Dibawa deui ke Gunung Cirebon, Gunung Ciremai, dibawa ditenden deui dihareup nyana bertafakur ka Gusti Allah saminggu cicing bae terobah tegodeg. Dibawalah ke Gunung Suci Garut, ditenden ka karak sapeting doang, ieu geus godeg. Nah berarti kaula kudu cicing di dieu, dirobah godeg teh menjadi godog. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terus banehanana tafakur, terus banehanana mujahadah di gunung eta, lain berarti can jadi wali Allah untuk terus naikkeun makomnyana, naikkeun pangkatnyana jeung embung balik deui ka Pajajaran. Kerajaan-kerajaan diserahkeun kabeh ka ahli waris anu sejenna, manehanana mah hirup menyendiri, tafakur eueuh nu nyaho, mujahadah, riyadhah terus di gunung suci datang ka maut. Nah, gitulah para jamaah muslimin wal muslimat, cerita asal usul tentang nyundatan. Berkeliaranlah akhirnya guru-guru anu bisa nyundatan asli dati Sunan Rahmat, terus ke Karawang, terus ke Cikarang, terus ke Tangerang, terus ke Serang, terus ke mana-mana. Baheula mah di Sundatan sekaligus aya babacaan khusus di Sunan Rahmat, ti dituna ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah.
Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maka maotlah anjeunna di luhur gunung suci godog mutatadina godeg, kemudian aslina nyana ngaran Prabu Kian Santang, dirobah diganti ku Sidina Ali menjadi Sunan Rahmat Suci Godog.